Goreng tempe, goreng lauk, terus masak tahu. Hayu besti ta menu aya namanya itu teu jauh-jauh jeung tempe deui, tahu deui tuh. Soalna ieu mah menu favorit, menu sapopoe kudu aya wae tempe mah digoreng. Soalna ari tempe mah di dieu sok payu besti sok tereh beak tuh. Terus digorengkeun ieu teh si tempena besti nya nepikeun ka garing tuh balikeun we ieu teh. Geus dibalikeun kieu mah nya tinggal diangkat we ieu teh tuh tinggal dageus asak ayeuna teruskeun ngagoreng lauknya besti ieu teh lauk nila hege teh laukna teh ieu huluna hungkul tuh tingali bae buntutna mah keur isukan deui heuh ieu sakieu oge geus cukup tuh geus garing balikeun nya besti terus diangkat ieu teh da geus asak ayeuna mah teruskeun we ieu teh nya deuk ieuan tahu ngeuretan tahu tapi tong poho dikumbah heula sing bersih tuh terus diteuk-teukan ieu teh terus diteuk-teukan kieu mah gorengkeun we ieu teh nya tapi ngagorengna teh tong garing teuing meujeuhna we nya garing teuing entong baseuh teuing entong tah siga kieu nya terus diangkat ieu teh da geus asak tuh geus kieu mah ieu mah tinggal ngabumbuan tahu tuh bawang beureum jeung bawang bodasna gorengkeun heula meh seungit tong poho di cabe bendotan meh lada terus diasupkeun si tahuna tah oseng-oseng tong poho di cayan meh aya kuahna terus dibumbuan bumbuna mah biasa make uyah ieu teh nya penyedap kaldu tong poho di kecapan oge soalna menu di dieu mah mun masak kudu make kecap tuh besti geus asak ieu teh teu karasa nya hayu besti nuhun tos nongton videona.